Allahumma yassir wa'in wayan wa bihi asyukru eta wayan wa jeung niat jalma bihi ku eta talabal ilmi asyukra kana syukur ala ni'matil akli kana nikmatna akal wasihhatil badani jeung sehatna badan wala yanwi jeung teu niat bihi ku eta ilmu iqbalan nasi kana menghadap ka jelema wa istijlabal hatamid dunya jeung nyuprih kahormatan dunia wa karamata inda sultan jeung kamuliaan di sekitar sultan wa ghairihi jeung selain itu. Qala Muhammad bin Hasan rahimahullahu ta'ala law kana nasu lamun tayamah bukti saha an-nasu jalma kulluhum eta sakabehna nas abidi eta hamba kuring la a'taqathum tangtu bakal ngabebaskeun bakal ngalepaskeun kuring hum ka eta nas wa tabarra'tu jeung ngabebaskeun kuring an walaihim tina loyalitas walaun itu loyalitas tina loyalitas eta nas waman jeung saha jalma wajada anu manggihan ladatal ilmi kana manisnya ilmu wal amali jeung amal bihi ku eta talabul ilmi qallama bakal etanya eutikeun perkara yargubu mika cinta pi ma dina perkara innan nas ungguh jelema atau sekitar jelema ansyada nulis na ka kami saha Syekhul Imam Al-Ajal Al-Ustad Qawamuddin Hamad bin Ibrahim bin Ismail As-Saffaru Al-Ansari imlaun eta ngadikte li Abi Hanifah radhiyallahu anhu atau rahimahullahu ta'ala syi'ran kana syair man talabal ilma lil ma'ad fajada bi fadlin minar rasyad fayali khusrani talbihi linaila fadli minal ibad man sajal matalaba nunyuprih al ilma kana ilmu lil ma'ad pikeun akhirat wajah maka beruntung bipadlin ku kautamaan minar rasyad tina rasyad
paya li khusrani qalbihi, paya duh wahai li khusrani ka anu rarugi talibihi milarian eta ilmu linaila pikeun mencapai linaili fadlin pikeun mencapai keutamaan minal ibadi ti hamba-hamba. Allahumma ya Allah illa kecuali iza nalika talabah nyuprih jelema al jaha kana kemuliaan lil amri bil ma'ruf pikeun amar ma'ruf wa nahyi anil munkar jeung ngalarang kana munkar wa tanfidil haqqi jeung terpenuhina kebenaran wa i'jalid dini wa i'jazid dini jeung kamuliaan agama la li nafsihi lain pikeun dirina eta man wa hawahu jeung nafsuna eta man hawa nafsuna eta man Paya juju maka menang dalika kana itu biqadri ma kusa ukuran perkara yuqimu anu negakeun bihi ku eta ma al amra bil ma'ruf kana amar ma'ruf wa nahya anil munkar jeung kana amar munkar nahi munkar. Wayang bagi jang mesti li talibil ilmi pikeun pencari ilmu an yatafakkaro kana yen tafakkur bidalika dina itu wa innahu dasanya nyana ilmu atau talibul ilmi ya ta'allamu eta mempelajari al ilma kana ilmu bijahdin kasirin ku kasungguhan anu loba wala yasrifu tuluy henteu berubah hu ka eta talibul ilmi ila dunya kana dunya al haqirati anu remeh al qalilati anu leutik al faniyati anu anak hancur anu lebur wayanwi bihi asyukhra. Jadi niat neangan ilmu teh hiji kumaha cenah syukur kana nikmat akal jeung kana sehatna badan. Syukra ala ni'matil aqli wa sihhatil badan. Dan itulah syukur bil hal ya. Kan syukur itu wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Jeung anapun kana nikmat pangeran anjeun awas fahaddis. Ari hadasa itu bicara bener. Cuman hadasa itu bicara dengan sikap gitu. Amun qala yaqulu itu bicara dengan lisan. Saya ini ngomong nih dengan lisan. Qala yaqulu. Lamun hadasa yahdisu. Makanya dina konsep Islam itu disebut hadis.
Ari hadis itu perkataan, perbuatan, pendiaman, qaulun wa af'alun wa takrir. Sabab hadis itu hadasa, bicara dengan sikap. Aya nu geulis ku saya di kicepan itu hadasa itu. Kan ngicepan itu bahasa, Lin. Makanya hadis itu lebih umum daripada qala yaqulu. Kalau qala yaqulu itu bicara lisan. Al-Quran, wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Fahadis didinya teh lain berarti boga nikmat lo diomong-omong kulisan, lain gitu. Fahadis itu boga nikmat terus dikatakan dengan sikap. Contoh, orang boga nikmat akal, fahadis. Katakan ke banyak orang itu bahwa akal orang dipakai, itu dengan sikap itu fahadis. Lain kieu, wah orang alhamdulillah diomong-omong kulisan orang boga akal cerdas itu. Eta mah sombong teh ngaran dulu. Ya. Jadi fahadis didinya teh kumaha? Dilakukan, dibahasakan dengan sikap. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Orang boga nikmat akal, pakai mikir, pakai diajar. Nah itu fahadis. Orang boga nikmat sehat, pakai ibadah, pakai digawe gitu. Berarti itu bi ni'mati rabbika fahadis. Jadi mau nikmat sehat teu dipakai ibadah berarti anjeun teu syukuran. Lain kieu, wah aing sterek kieu awak sehat itu diomong-omong ibadah henteu, tah itu salah tuh. Eta cenah kan cek Quran ge, wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Boga nikmat itu woro-woro, lain kitu. Mau zaman ayeuna mah boga nikmat ngadunga ge sampai dina status. Jadi malaikat Ijra'ina, malaikat Raqib Atid itu kudu nulis deui sabab geus tercatat dalam status Facebook. Ayeuna komasi novel Noah Harari gitu dina bukuna nu bestseller internasional tuh Homo Deus. Dina Homo Deus itu jadi nanti itu yang akan jadi rujukan semua orang itu adalah data, the big data, that gitu. Jadi apa, Tuhan itu nanti adalah data. Cek si novel Noah Harari itu, ente bacalah bukunya, bagus itu Homo Deus. Walaupun dia seorang ateisme, lain ateis, spiritual tanpa agama, God without religion gitu, Tuhan tanpa agama. Udah kembalikan ke tadi. Jadi syukur teh kumaha cenah? Nikmat akal jeung nikmat sehat. Nah, jeung ulah niat wala yanwi bihi iqbalun nas gitu, hayang menghadap jelema, hayang bubuk dunia, jeung hayang kehormatan ti sultan. Itunya zaman ayeuna teh kitu tah. Jadi ilmu itu tujuanana neangan dunia, neangan kamuliaan di hareupeun jelema, neangan kamuliaan di hareupeun pemimpin gitu. Pemenang bebeujeuh ya. Ieu teh hese, urang jujur ieu teh hese gitu. Nu ngagilekeun itu. Ngagilekeun hate orang. Ilmu teh bener-bener lillah gitu nya. Lolobana karasaku urang itu berat itu. Kumaha ilmu supaya henteu tujuanana dipuji orang gitu. Supaya tujuanana kapake ku raja, ku pemimpin. Itu berat. Tapi ya orang kudu berjuang gitu ya. Dan indikatornya bisa dilihat lah indikatornya itu. Lamun aya pemimpin, aya bupati, ngajina teh di alus-alus. Bupati bari nunutan. Dan indikator teh sebetulnya katingali gitu nya, indikator hate urang itu sebetulnya itu. Nah itu teh apa? Kudu berjuang lah, urang kudu berjuang. Ulah sampai ilmu teh jang dunia gitu. Urang mah sebatas mensyukuri nikmat Allah anu berbentuk akal aja
sehat gitu, beres sehat. Qala Muhammad, oh iya, kata-kata Muhammad ibnu Hasan itu, law kana nas kulluhum abidi, lamun teh mah jelema teh cenah hamba kuring kabeh gitu, la ataqat hum wa tabarra tu. Oh, eta teh berarti la ataqat bener ya, la ataqat hum wa tabarra tu, tangtu kuring bakal ngalupaskeun mereka jeung ngabebaskeun mereka tina loyalitas. Kan aya jelema itu neangan ilmu supaya bisa naklukeun batur gitu. Neangan ilmu supaya bisa nitah batur. Neangan ilmu supaya bisa bisa menguasai orang lain gitu. Itu Nasar Muhammad ibnu Hasan, lamun teh mah jelema teh hamba kuring kabeh ku aing dibebaskeun cenah kabeh supaya eueuh loyalitas mereka ka kuring. Nah, itulah Islam ya. Islam itu begini. Kalau kita jadi alim, jangan berharap dapat loyalitas dari orang lain. Dapat loyalitas dari murid kita, jangan. Tapi lamun orang jadi murid, orang kudu loyal jeung alim. Sepintas lalu mah jika nu teu nyambung, tapi itulah etika. Lamun aya tamu suguhan. Betul ya? Etika pribumi kan suguhan. Tapi lamun urang tatamu ulah dahar wae bedul. Sepintas lalu mah jika nu teu nyambung, tapi kan nyambung sebetulnya. Itulah etika. Jadi lamun anjeun jadi alim, jangan berharap punya loyalitas dari siapapun. Tapi lamun anjeun jadi madlub, anu jadi murid, Anda harus loyal ke alim. Ngerti maksud saya? Ngan ulah dijadikan tujuan pokoknya. Dijadikan tujuan kan deh. Hilman aing mengaji cenah. Ngarah jadi ajengan, geus jadi ajengan bisa nitah batur. Nah, teu meunang dinawai tuan. Nah, tapi lamun orang jadi murid kiai, jadi murid siapapun yang punya ilmu, maka orang kudu loyal. Sebab kata-kata Sayyidina Ali kumaha? Ana abduman, saya ini hambanya seseorang, allamani walau kana harfan wahidan. Anu ngajarkeun kuring walaupun hanya satu huruf. Coba kata-kata Sayyidina Ali itu. Saking kudu hormatna ka orang anu ngajar ka urang. Saya ini hambanya seseorang yang mengajarkan kepada aku walaupun hanya satu huruf. Berarti orang kanu boga ilmu, kanu ngajar orang kudu loyal, kudu ngan gitu. Seorang alim, seorang pengajar teu meunang berharap nawa itu menang loyalitas dari orang lain. Ya, itulah etika. Awas, nu leutik kudu hormat kanu badag, kan gitu. Nu badag teu meunang nindas anu leutik. Kan itu etika ngaranna. Etika mah begitu. Nu ngaranna dialektika, etika mah tidak saling memanfaatkan. Nah, makanya saling mengerti. Sebut mencek bahasa babaturan saya di pesantren baheula mah saling ngarti we gitu, saling sadar posisi gitu. Makanya di Al-Qur'an ya kan, wa minan inna ja'alnakum mayat teh lita'arufu gitu. Inna ja'alnakum minna zakar wa unsa wa ja'alnakum syu'uba wa qabaila kadituna lita'arufu, saling kenal. Saling kenalnya itu saling mengerti, saling paham, saling sadar posisi, saling sadar kondisi gitu. Lita'arufu itu. Orang datang ke Baduy, orang Baduy ngomongna kasar, ya kudu saling ngerti. Orang di Baduy mah begitu. Nah itu lita'arufu dunya. Lita'arufu itu saling sadar posisi. Mencek bahasa psikologi nama aya empati, aya simpati. Kumaha lamun urang jadi manehna gitu. Itu ngaranna empati. Dah. Kumaha cenah? Waman
waman berarti waman jeung saha jalma nu manggihan kana nikmatna ilmu gitu. Waman wajada ladatal ilmi wal amali bihi qallama yarghabu bima indan nas. Lamun anjeun geus nyaho nikmatna ilmu maka bakal saeutik merhatikeun dunia. Saeutikkan dunia. Ya mun aya jelema nu boga ilmu, neangan ilmu, boga ilmu tapi masih kacecemet kana dunia, berarti dia belum ngerti nikmatnya ilmu. Orang geus ngarti kana nikmatnya ilmu mah bakal jauh kana dunia. Padahal gini ya. Kan laqad karamna bani Adam. Ya. Sungguh kami sudah muliakan bani Adam. Jadi jelema itu paling mulia. Jeung malaikat ge jelema itu paling mulia. Ai makhluk Allah teh kan loba. Kepopuleran, katenaran, duit, mobil, kabeh itu materi itu kabeh makhluk Allah kan. Anu pangmulia makhluk Allah teh saha? Jelema. Lamun ente hirup neangan duit, semangatna itu materi, semangatna itu sawah, semangatna itu jabatan, Anda itu sedang merendahkan diri Anda. Kan paling mulia adalah jelema. Kuduna nuluhur neangan nu handap neangan nuluhur. Ya kan? Kuduna mah duit nu neangan ente itu. Kuduna mah jabatan itu nu sosologoto, soroh itu ka kamu itu. Kuduna gitu. Aya urang mah kudu neangan nu leuwih luhur. Nu leuwih luhur naon? Ya Allah lah, karidoan Allah. Nah lamun anjeun neangan karidoan Allah, berarti bener tuh posisi urang itu neangan nu leuwih tinggi. Talamun geus beunang nu di luhur, insyaallah nu di handap nuturkeun. Ya, insyaallah. Makanya ulah katipu gitu maksud saya itu. Urang mau boga iman, urang boga akidah, urang boga tauhid gitu. Ulah katipu. Keuna nu kitu mangke ge aya saatna. Asal urang sabar. Sing yakin dong, da urang percaya kana Al-Qur'an. Matak Al-Qur'an nyarios innallaha ma'as sabirin kayak gitu. Berat emang tantanganana, tapi urang dijamin ku Al-Qur'an. Lamun ente sabar, urang sabar dibarengan ku Allah. Teangan manu leuwih luhur tibatan urang. Yang naon ente neangan jabatan? Yang naon ente neangan duit? Mung jabatan jeung duit ge makhluk Allah. Ai makhluk Allah nu paling mulia saha? Jelema. Maksudna mencari di sana itu kita bekerja misal. Lalu teu hasil. Nah, lamun teu hasil berarti kan sadar. Karena urang mah teu dititah hasil, urang mah dititah ikhtiar. Mun anjeun neangan duit terus teu hasil terus ente stres, nah berarti Anda sudah merendahkan diri Anda tuh. Berarti duitnya tujuan lain Allah. Itu duit itu hanya sarana saja. Materi itu hanya sarana saja untuk mendekatkan kita kepada Allah. Paham ya? Apapun yang ada di dunia ini adalah sarana untuk mendekatkan kita kepada Allah. Lain tujuan, beda dong sarana dan tujuan. Lamun anjeun tujuan anak karena hal-hal selain Allah, urang teh geus merendahkan diri urang. Urang itu makhluk paling mulia. Makanya dosen neangan mahasiswa. Tapi ayeuna mah kenyataan kita guru neangan siswa gitu. Sabab mun teu boga siswa sakolahna tutup. Ayeuna mah kan perebutan. Karena emang pendidikannya jadi bisnis ayeuna mah gitu. Jadi bisnis itu beratnya itunya. Sampai aya mata kuliah manajemen pendidikan, coba bayangkan manajemen pendidikan. Jadi pendidikan itu di-manage seperti ngurus perusahaan. Saya itu senyum aja ketika aya nomenklatur manajemen pendidikan. Sebetulnya pendidikan itu dijadiin seperti sebuah perusahaan. Sekolah itu sebagai perusahaan. Bagaimana bisa mencetak produk yang unggul dan dapat keuntungan yang besar, kan gitu. Itu barat sentris banget gitu ya. Tapi oke lah, kita karena zaman kita
Ya zaman ini begitu. Nanti di halaman-halaman bab-bab selanjutnya anjeun aya metode mencari guru, metode mencari sekolah, nanti aya di belakang nanti. Aya syair tadi itu mah aya syair dari Hamad bin Ibrahim bin Ismail. Nah, ieu syairna teh didiktekeun ka Abi Hanifah. Berarti Hamad bin Ibrahim itu guruna Imam Abu Nu'man Hanafi, Abu Hanifah. Man talabal ilma lil ma'ad fajada bi fadlin minar rasyad. Man talaba sajelema nu neangan ilmu jang akhirat, faza maka beruntung, bi fadlin minar rasyad. Rasyad itu benar, pinter bener itu rasyad itu. Jelema pinter tapi henteu bener. Aya kan? Tapi jelema pinter tur bener jadi alim wasiddiq, jelema alim jeung jelema siddiq disingkat jadi rasyad, rusdi. Jadi rasyad itu ya benar ya pinter. Anjeun neangan ilmu tapi jang ridho Allah. Terus jadi alim, terus neangan ilmuna sambil mencari ridho Allah, berarti anjeun teh dua keutamaan meunang. Eta rasyad, bener ya pinter. Tapi anjeun neangan ilmu bisa jadi pinter tapi semangatnya itu jang dunia, teu bisa disebut rasyad. Eta mah alim mah geus. Atau mahir gitu. Paya husrani talbihi, ya, jeung jelema anu rugi adalah anu mencari keutamaan ti hamba linaila fadlin minal ibad. Teu nanaon gitu, Allahumma ila teu nanaon cenah lamun anjeun neangan kamuliaan, anjeun neangan ilmu tapi hayang kemuliaan ngan li amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Jadi boga ilmu, terus boga ilmu, boga kamuliaan. Aing mun geus boga kamuliaan kan ngeunah cenah amar ma'ruf gitu. Coba muslim jadi rektor, misal boga ilmu aing yang jadi rektor, urang mau diajar teh yang jadi rektor. Tapi mun jadi rektor itu nawaituna amar ma'ruf nahi munkar. Jadi rektor itu sarana untuk amar ma'ruf nahi munkar. Hilman itu aing mah neangan ilmu teh yang jadi ketua MUI. Nah, gitu. Hayang jadi ketua MUI. Sanggeusna jadi ketua MUI ku uing erek dijieun tah fatwa-fatwa gitu. Semua karaoke teu meunang aya pendamping lagu. Ya dijieun ini si kemuliaan eta teh sarana untuk amar ma'ruf nahi munkar. Nah, menurut naon gitu mah. Jadi tujuanna lain kemuliaan berarti. Tujuanna lain rektor, tapi tujuanna teh amar ma'ruf nahi. Emang lamun anjeun boga kemuliaan mah saya sering bilang ke anjeun kan mau seburuk-buruknya seorang pemimpin, insyaallah leuwih keneh loba kebaikan mereka daripada kebaikan Anda. Karena pemimpin masa kali tanda tangan keluar bansos jutaan orang sekali tanda tangan dia kan. Berarti sekali tanda tangan dia ribuan jutaan orang tertolong dengan tanda tangan dia. Sementara ente nulungan batu nus tapi ka mana? Nah, itu sebabnya kata Imam Syafi'i, lamun anjeun rek ngritik pemimpin tidak boleh di ruang publik. Sebab lamun mengkritik di ruang publik mah lain ngadakwahan, rek ngahina. Padahal mah pemimpin itu insyaallah lebih banyak kebaikannya daripada kebaikan kita. Ya, beja ya. Kan sering saya ngobrol ke anjeun jelema panggoblokna dina Al-Qur'an itu siapa? Firaun, ya. Lalu Allah nyarios ka Nabi Musa jeung Nabi Harun
idhaba anjeun kudu indit duaan ila fir'auna ka Firaun, dakwahan taku anjeun duaan wahai Musa jeung Harun ka Firaun, kumaha cenah biqaulin layyinin, dengan bahasa yang lemah lembut. Coba Firaun nu goblok pisan ge kudu lemah lembut. Komo atuh meureun wali kota. Komo atuh ka gubernur ka presiden. Anu goblok nanti insyaallah moal sagoblok Firaun. Ngerti kan? Makanya urang mah berpegang karena prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi ngeritik pemimpin itu kudu di ruang privat. Jeung lamun aya siapa kiai atau ulama anu ngeritik pemimpin bebeakan gitu keur ngaji gitu ya, wah keur tabligh gitu, itu lain halus. Itu berarti menunjukkan kebodohan dia atau menunjukkan bahwa hatinya itu tidak mutmainnah, tidak tenteram. Dikeprokan itu buki hebat gitunya, ya itu pesta emosi mah begitu. Itu mah pesta emosional. Sementara hawa nafsu mah kan kudu dijauhan. Tak mun aya nu kitu loba nu keprok heuh hawa nafsu mah hayangna keprok. Paham ya maksud saya? Jadi kayak Imam Syafi'i itu mengeritik itu sumping tuh nulis surat lah. Rencepan we da menjaga kehormatan anak. Nah itu nu bener itu. Itu nu bener. Lain goblok. Yo pemimpin kita goblok. Aduh. Mun kongang mah da kepret nu. Mun kongang. Maksud saya bukan berarti bagus yang kayak gitu. Justru nggak bagus cek saya mah. Dah bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar wa tanfidil haq jeung pikeun negakeun hak wa izaziddin jeung kamuliaan agama la li nafsihi wa hawahu lain pikeun dirina jeung pikeun hawa nafsuna jeung meunang awas fayazuzu dzalika biqadri ma yuqimu bihi. Menang itu saukuran tegakna perkara pikeun amar ma'ruf nahi munkar. Wa yang bagi li talibil ilmi jeung mesti ka jelema nu neangan ilmu an yatafakkara kudu tafakur. Kemarin diomongkeun tafakur itu lil alam ya, tafakur itu lil alam. Lamun kana sejarah tadabbur. Jadi orang jadi sebagai orang berilmu itu kudu tafakur. Sebentar. Dina ta'lim tidak ada. Baheula saya pernah ngabahas dina kitab Fathul Maqal, sebetulnya dina Al-Qur'an itu tidak ada thalabul ilmi, enggak ada. Carilah ilmu, enggak ada dina Qur'an itu. Dina Quran mah aya oge fa'tabiru i'tibar. Fa'tabiru ya ulil absar. Ya fa'tabiru ya ulil albab. Anu aya ge naon? Abaro. Nah, bedanya begini. Talabul ilmi jeung abarul ilmi itu beda. Bedanya begini. Jika nu kamari ke saya diterangkan, lamun tolab ilmu, tolab mencari ilmu dari luar. Dan kamari ilmu itu diibaratkan seperti air, ya kan? Jadi lamun aya ta lobang terus hayang boga cai ngalir ti luar kan? Nah. Tapi untuk mendapatkan air bisa saja tidak mencari dari luar, terusnya taneuhna gali. Maka air akan keluar sendiri. Nah, lamun thalabul ilmi mencari air dari luar. Lamun abarul ilmi ngebersihan hati, ngebersihan diri, maka air keluar sendiri. Nah, itu abaro. Jadi Al-Qur'an itu sebetulnya nitah ka anjeun itu jadi laduni. Sebab perintahna ge fa'tabiru ya ulil absar. Fa'tabiru ya ulil
Nggak ada di Quran itu thalabul ilmi itu, nggak ada tuh. Nggak ada di Quran itu. Nah aya oge dina hadis juga nu kamari thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Nah talaba itu. Kenapa Rasulullah mengakai nomenklatur talaba? Karena Rasul mengakui bahwa di luar sana banyak orang-orang alim yang harus dicari ilmunya oleh kita. Ya kan? Makanya Rasul miwarang talabul ilmi. Artinya Rasul mengakui di luar sana banyak orang-orang yang banyak ilmu dan kita harus belajar ke sana. Sementara di Quran kumaha? Abaro. Fa'tabiru ya ulil absar. Itu bedanya. Matak dina filsafat sains gitu, aya nu disebut discovery, ada yang disebut inquiry. Namun discovery itu menemukan, namun inquiry-nya ente neangan gitu. Anjeun neangan ilmu ti seseorang itu ngomong, tak ibarat cai kan ngalir lin di luar kan. Tapi amun anjeun ngarenung tafakur sampai nyieun teori sorangan juga Einstein misal. Nyieun produk sorangan juga Alva Edison misal. Tuh nyieun itu. Berarti ilmunya keluar dengan sendirinya. Nah, itu disebut abaro. Nah, Al-Qur'an itu sebetulnya nitah gitu. Anjeun itu menciptakan sesuatu, menciptakan teori. Sebab di Al-Qur'an mah aya fa'tabiru ya ulil absar. Eueuh talabul ilmi. Beratnya. Jadi mun ente jadi manusia Quran mah berat. Sebab kudu menemukan sesuatu. Ada an yatafakkara fi dzalika. Fa innahu yata'allamu al-ilma bijahdin kasirin, dengan kesungguhan anu badak, jeung ulah berubah karena dunia anu hakir itu remeh, nu leutik anu hancur. Hiya dunya yaman bidun, hiya dunya aqalu minal qalil wa ashiquha adallu minad dalil. Tusimmu bihis raiha qaumun wa tu'mi wa mutahayyiruna bila dalil. Malah gamnanya apa ya itu syair itu. Iya dunya ri itu dunya aqallu leuwih leutik minal qalili di antara nu paling leutik. Wa asyiquha jeung naonnya asyik itu pesona lah, atau fantasi. Asyik itu pesona, bisa fantasi. Wa asyiquha jeung ari pesona dunia azallu eta panghinana minad zalili di antara nu paling hina. Tusimmu naon tuli bishihriha kusihirna dunia, nulikeun gitu, nulikeun kusihirna dunia kauman kahiji kaum wa tu'mi jeung ngabutakeun. Pahum maka ari mereka mutahayyiruna eta anu baringung bila dalilin kalawan teu boga petunjuk. Hiya dunya aqallu minal qalil wa ashiquha adallu minad dalil.
tusimmu bihi syriha qauman wa tu'mi fahmu mutahayyiruna bila dalil. Itu merenya lagamna teh ari dunia leuwih hina tibatan sesuatu anu hina gitu. Dana itu dunia itu diambil dari dana yadnu, artinya itu rendah. Jadi dunia itu artinya rendah. Namun Anda mencari sesuatu yang lebih rendah dari derajat Anda, maka Anda sedang mencari dunia. Karena dunia itu artinya rendah. Sementara makhluk anu paling mulia teh saha? Allah. Jelema lain laqad karramna bani Adam. Matak saya dek pesan ke anjeunnya luruskeun niat, eta nu penting mah. Luruskeun niat, luruskeun istiqomah, luruskeun semangat gitu. Nu lain-lain menuturkeun, asal ente sabar, yakin lah, sing yakin. Rupeje ya. Ulah kabawa ku sakaba-kaba. Bukti jelema anu neangan dunia misalnya kesempatan untuk berbuat culas misalnya, ada kesempatan untuk korupsi, geus teu mikiran halal haram. Main sahabat we gitu. Nah, itu berarti jelema keur neangan dunia tuh. Main sahabat itu. Coba lamun urang neangan dunia, neangan akhirat mah, neangan ridho Allah mah bakal mempertimbangkan halal aja haram. Sok we, metak aya pemborong, wah hebat lah, hebat gitu, imahna hebat, mobilna hebat, nenek kontraktor pemborong, umur berapanya sekarang, mau 50-an lah gitu, enggak penyakit, penyakitnya itu berat, terus duitnya TBA pakai berobat. Dihitung-hitung kumanehna boga sawah dijual, ini dijual gitu. Can budakna baradung gitu. Ngomong curhat. Dan lain curhat itu curcol sebenarnya, curhat colongan nih. Ngobrol gini boga penyakit. Saya teh langsung diingetan. Jika namanya rezekina teu halal baheula gitu. Ruas manehna teh. Sabaraha poe kemudian datang deui. Mewek ngarumasakeun nyadar gitu. Matak moal barokah tungtungna nya leungit kabeh. Leungitna teh kunaon dibere panyakit ku Allah. Ya, nu panyakitna teh lain eueuh obatna meureun datang ka dieu teh cager, datang ka dieu teh. Dan njageurkeun mah lain dokter li. Njageurkeun saha? Allah. Anta syafi gitu, engkau itu adalah yang menyembuhkan. Makanya soklah orang mau percaya poe akhir, orang mau percaya poe masa depan gitu ya. Ulang ngarasa ngeunah mumpung aya kesempatan geus teu mempertimbangkeun halal haram. Bahaya ya ditu. Bahaya, dah hirup itu bakal berjalan terus. Waktu itu pada hakikatnya kan keabadian. Ente maotnya kan aya kehirupan deui nih. Ya. Semuanya akan ada pertanggungjawaban. Matak ulah ceceremet karena dunia itu temenang. Bukti anu ceceremet karena dunia tidak mempertimbangkan halal haram. Orang mau ada boga iman, boga aturan gitu ya. Peueuh ya. Engke anjeun abus karena dunia nyata itu. Anjeun mah masih can aya di dunia nyata. Masih aya di dunia hayalan gitu. Abus dina dunia kerja, abus dina dunia persaingan bisnis, abus dina dunia saling mengejar karir gitu. Sing percayalah mun anjeun boga bebeneran mah dibarengan ku Allah. Innallaha ma'as sabirin. Sing yakin. Beupeuje ya. Emang berat eta teh berat gitu. Berat. Prinsipnya beginilah. Ketika orang semakin dekat dengan Allah, ya lihatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dunia itu dilepas kabeh. Kan Rasul itu milioner Rasulullah itu. Wong dia nikah juga mas kawinnya 400 dinar. Tapi ketika dia sudah dekat dengan Allah, dilepaskan semua.
Ya karena dia sudah begitu dekat dengan Allah. Itu kayaknya lamun orang nunggus deket jeung Allah, jadi alim nu deket jeung Allah, moal lah pasti moal cacaremet kana dunia. Lamun cacaremet kene, berarti bullshit semua ilmu itu. Tinggalnya Rasulullah. Ya Imam Ghazali kan dilepas kabeh. Imam Ghazali mah sampai buku lagi dibagikeun kabeh. Si jadi musyrik cenah jadi ngadewakeun buku. Wah itu nu berat Coba saya itu membuatkan buku ribuan tiletik yang kudu dibagi-bagi kalaan. Berat itu tuh. Nyaan itu berat itu. Saya itu mau nanya pinjam buku terus jadi leungit masih kene mentegak. Cenah Kang kayak di gentosan sabaraha. Betul lain sabaraha geus hese neangan buku eta teh. Makanya di hati sok rada mentegak gitu. Padahal mah eta kan dunia sarua kan. Buku itu kan dunia. Nah, can sanggup saya jika Imam Ghazali itu. Prinsipnya gitu. Ketika orang semakin berilmu, semakin dekat dengan Tuhan, justru tinggallah Rasulullah. Dilepaskan semua dunia ini. Dilepas itu. Ya masih kena bingung mikiran dunia, masih kena liur ke dunia, ya berarti can bener itu ke Allah itu. Ilmuna itu can bener-bener laddatul ilmi, can bener-bener aya dina kenikmatan ilmu. Bahkan saya itu salut ke Aristoteles, ke Demokritos, Anaximenes, Socrates, Plato. Itu orang-orang hebat. Ketika dia ada di puncak keilmuan anu hebat itu teu kadedemes ku jabatan, ku gelar gitu. Iya mah asik dengan ilmu dia yang bisa mengantarkan kepada mover cek Aristotelesnya. God lah mencek urang mah bahasana God. Saya malam itu nonton film si dokter siapa tuh anu nyusun kamus Oxford itu sampai 17 jilid itu, kamus bahasa Inggris yang luar biasa itu, kamus bahasa Inggris. Nah itu dibikin selama 10 tahun oleh orang gila itu. Dua anak itu yang gelo itu. Hanya judulnya tuh. Nanti lah tonton itu film, keren itu. Lama lagi filmnya 2 jam lebih. Jadi dia sudah dapat kenikmatan ilmu. Orang-orang yang bisa menghasilkan karya hebat itu orang yang sudah bisa dapat kenikmatan ilmu itu pasti itu. Manehna hirup di penjara, hirup kan berteman dengan cahaya kecil gitu dari luar. Bisa nyieun kamus berjilid-jilid, kamus terlengkap. Dan gara-gara kamus Oxford University itulah Inggris bisa menjajah semua Eropa gitu. Karena dia punya kekuatan bahasa. Sebetulnya bahasa Inggris itu bahasa kaum budak. Bahasa kaum menak itu Perancis. Bahasa raja-raja, bahasa orang-orang beken itu Perancis bahasa itu. Tapi sekarang kenapa bahasa Inggris jadi lebih dominan di dunia? Ya karena ada kamus itu, kamus Oxford itu. Dia sudah bisa menjelaskan sejarah kata itu. Sejarah kata. Nah kamus eta itu disumbang oleh seorang dokter yang nyegelok lah gitu, ada di penjara gitu. Dia terus nyumbangkeun kata-kata. Itu sejarah perumusan kamus itu. Luar biasa itu. Nonton film itu saya bisa sare tuh. Lamun heula tuh biasa tafakur tuh. Nyeun heula ulasan, nyeun tulisan gitu. Itu hebat tuh film-film kayak gitu. Nonton lah. Ulah drama Korea we nonton. Suka tuh, dan nonton itu 2 tuh malam itu, 2 film dan saya tonton. Sejarah Beethoven ketika dia mau bikin lagu Simfoni 9. Beethoven itu orang tuli, tapi bisa bikin musik yang sampai sekarang itu bikin ajaib, orang ahli otak semua gitu. Jadi musik itu tuh punya dampak hebat karena otak manusia itu. Penelitian neuroscience. Nah, ketika saya baca buku neuroscience, lalu dia ngebahas musik Simfoni 9-nya Beethoven. Nah, kebetulan di buku itu cerita gitu, ada film. Itu sebetulnya film lama, film 2006 dan saya belum lihat. Nah, saya tonton juga tuh film Beethoven. Dan Beethoven itu hebat karena dia punya asisten yang hebat.
Hannah Hobbs ngarannya, perempuan dan masih muda. Kalau tidak ada Hannah Hobbs kayaknya Beethoven mau sehebat itu. Jadi karya-karya hebat itu tidak dihasilkan dengan sendirian, nggak ada itu, nggak ada. Seru Einstein nemuin relativisme itu gara-gara apa itu gara-gara perempuan ya, karya-karya hebat. Nah jadi karena film intina orang nungges kumanya geus makom ilmu mah bakal ninggalkeun kana dunia. Sabab dunia itu hakiratun qalilatun faniyatun. Remeh temeh leutik aja panah dunia itu. Nah rumusnya tadi nu paling mulia itu adalah manusia. Laqad karomna bani Adam. Senang Allah. Ya saya ke migrain ini.